Cek ulama aya jelema nu bakal dibuka hijab ku Gusti Allah menjelang ajal mereka. Aya nu dibukakeun hijab ku Gusti Allah dibere nyaho saha nu bakal nyabut nyawana. Loba kolot-kolot urang lamun deuk maot tuh aya tamu di hareup. Tuh aya nu geus nyamper. Mak geus nyamper, abah geus nyamper. Padahal mah eta teh Ijrail nu nyaru kana wajah kolot-kolot urang. Almarhum almarhumah poe Senin sore-sore nyana keur dipencetan ku anak incu. Nyarita bae ka kami, cak abah. Dihareup aya tamu duaan sina asup ku kami dijeuleuh jauh eta ngomong datangkeun ka 4 kali 5 kali itu sina asup jatuh aya bah sina asup teu aya pas penting-penting dibukakeun lah ku Abah Lutfi Paji Agus Salim nelepon jeung Abah Entoh begitu nelepon cik Abah Lutfi itu udah ada yang nunggu berdua di sono yang satu tuan saya yang satu teu dibejakeun ku Abah Lutfi horeng malaikat Ijrail meureun mamang ge geudeung aya mang nok kolektor dihareup nangguan. Ketika kecintaan abah ka tuan saya ilu nyambut mang ilu nganterkeun wafat urang mun mamang cinta ka guru mamang siapapun mereka mamang cinta jasa ka guru guru mana bae mamang cinta eta guru bakal nyambut urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibi syafaat. Wa ala alihi wa sahbihi dhawin nufusi zakiyat amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka raufur rahim al-ayah. Wa qala habibuna wa nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mautu haqqun al hadis au kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puja puji urang sami-sami panjatkeun ka Gusti Nu Maha Suci, shalawat teriring salam tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, segenap para sahabat, kerabat, tabi'in, atba' tabi'in. Para kiai, para ajengan, para ustad, para guru ngaji, segenap tokoh agama, mudah-mudahan guru-guru kita Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan jasadnya, serta mudah-mudahan Allah berkahkan hidupnya dunia akhirat, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sepuh pini sepuh, segenap tokoh masyarakat jajaran DKM Musola, DKM Masjid, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Amil, Amil Bading, mudah-mudahan segenap orang tua kita, sepuh-sepuh kita Allah jadikan sebagai pemimpin yang amanah, serta mudah-mudahan Allah berikan keberkahan fid dunya wal akhirah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabil khusus seluruh jemaah nu hadir dalam acara haul berikut 40 hari wafatna Ibu Hajah Hadijah. Mudah-mudahan nu hadir ditakdirkan jadi ahli surga, amin. Mudah-mudahan nu hadir asup ka surga, amin. Nu hadir jadi ahli surga, amin ya Allah ya rabbal. Daek tahan teu mangka surga, daek tak daek jasa, daek jasa kedeung apa iraha. Oke baik.
Mudah-mudahan ku berkah tahlil tahmid jeung takbir oge nu sanesna dengan berkah silaturahmi dengan berkah sedekah mudah-mudahan nu gering calager deui lah amin nu balangsak jadi sugih nu boga hutang aya nu mayarkeun nu taneuhna angel kajual geura kajual anu dek-dek lempeng deui amin nu main slot leungeunna bareuh amin modar siata mudah-mudahan kita semua Allah jadikan sebagai ahli surganya Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin. Teristimewa sahibul haul sahibul musibah segenap keluarga besar almarhum almarhumah mudah-mudahan ditambah-tambah giat ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala amin. Oke mereka yang meninggalkan kita mudah-mudahan dihampangkeun di alam barzakhna diluaskeun diterangkeun di jero kuburna serta menang ridho panang tayungan ti Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin. Acara ini disponsori oleh Wismilak. Para jamaah rahimakumullah, kematian bukan sesuatu yang menakutkan. Kenapa demikian? Karena kematian merupakan satu kejadian yang pasti bakal kita alami. Dek sieun dek teu sieun paeh mah bakal, betul. Nu sugih paeh tah moal. Nu susah paeh jasa. Siapapun mereka, apapun jabatan mereka, dimanapun tinggal mereka, di gunungkah mereka, di lautkah mereka, siapapun mereka pasti bakal bertemu dengan satu kehidupan yang satu zaman yang dinamakan kematian. Kabeh pasti bakal pak nusok sholat, nutilok sholat, mod, numain selot, modar habak ta. Aya numain selot aya, mod. Sekali nemen selat aya da weuh mod aduh tengetan mangnya moal sugih ku selot moal sugih ku selot eueuh carita ku selot kabeuli mobil eueuh nu aya ge mobil eueuh ku selot eueuh carita kajian imah eueuh nu aya ge imah eueuh dengan selot rarangsadan kabeh eta maut bakal datang atuh mah amil bade ge maut ngan nya nama mandina sorangan Jamil. Itu kematian bakal datang kepada kita siapapun kita. Maka jangan pernah merasa cukup dengan amal karena kematian yang kita khawatirkan bukan peristiwa kematiannya, tapi bekal naon nu bakal dibawa ka jero kubur. Urang geus naon di dunia ketika urang paeh. Betul. Atuh kiai mangenaheun, ustad mangenaheun, tukang magahan mangenaheun, mautna pasti senang. Ulah-ulah kos kitu tukang masakna bae, tukang masak pasti bakal senang. Aya kejadian di Cilongok di Guru Simkuring tahun 2020 ibunda Ibu Hajah Siti Hilmiah wafat. Raina almarhum almarhumah putra Abah Sepuh wafat. 3 tahun kemudian nyusul kakak tertua Ibu Hajah Siti Apipah Wah Haji Ipah istrina Baji Yasin. Begitu digali nguburna rempet mang kuburanana rak dempet digalilah kuburan Abaji Ibu Ipah dikubur. Berhubung rapet kabongkar kuburan Ibu Mimi. Begitu kabongkar setelah 3 tahun kuburanana masih utuh. Kukula ditanyakeun ka abahmu naon amalna kok hebat amat. Nya nama tukang masak doang. Asal haul masak. Keur jamaah Tuan Syabdul Qadir. Tukang masak doang kuburanana disalametkeun ku Gusti Allah jasadna. Masya Allah. Mata kelamun bibi hayang salamet geus ulah reureun masak bae. Kasalaki ka geus saudara encan masak. Oh masak bae geus pokona mah. Oh biasa naon we pasir tah habak masak. Ternyata
Allah tidak pernah melihat siapapun mereka. Ulah pajar anak abuya salamet mang. Jaku lagi ayah hak cilaka. Jangan pernah berkecil hati ulah pajar urang terep. Komo ieu terep naon sabrang. Lemur teu jelas. Hampir lemur ya. Jacek ulah mah lemur, horeng aya lemurnya. Kadi itu kan naon nya kadi itu kosong, kadi kosong dihareup toko-toko. Pajar kula mah ieu ruyuk, horeng aya lembur. Ieu nyaho jelema nya momonon ieu. Mamang orang dia bukan siapa-siapa, anak ustad lain, anak kiai lain, turunan pun bukan turunan yang hebat. Jangan pernah berkecil hati. Malaikat mau nanya si anak saha moal. Anak abah ucik emang cilaka mah cilaka baik. Ulah ngarasa hebat dengan turunan karena turunan tidak menjamin keselamatan. Amal bengges, mamang sanajan bindeng dek tapi mamang rajin sholat. Jeung tatangga hebat, kapamajikan bager, kata tangga akur geus mamang pasti bakal salamet. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mata tugas mama mah geus sih nyalametkeun pamajikan, bager ka pamajikan nyalametkeun salaki, bager ka salaki. Ulah mamarahan bae asal boga duit bikeun kabeh ka pamajikan. Nganu jadi masalah mun duit geus nyangsang dinyana geus tilok balik deui. Ya orang slow wae mang geus pokona mah wayana salat aya waktu ngaji geus ulah eureun datangkeun ka paeh kitu bae geus salat ngaji geus ulah mikiranna naon. Batur hewa ka urang, batur hiri ka urang, lawan ku hees. Nyana mikiran urang nyeri hate ka urang, ku urang dilawan ku hees, urang mah hees nya mikiran urang kan beleng. Geus urang ulah puyang-puyang mang gitu bae mang. Ya. Naon sababna ieu geus paeh mamang geus paeh urang hook teu bisa salat. Lamun di duniana tilok salat. Urang hook di duniana teu ngaji-ngaji, ternyata urang kaburu paeh. Sahanu nyaho urang teu nyaho karena kematian. 5 menit jangankan kematian, 5 menit yang kita jelang urang teu nyaho balik ti dieu kumaha kajadian urang. Teu nyaho urang. Sahanu nyaho orang teureuk beres ngariung pohoan di hareup jalan mau berkat kahajar toronton. Teu nyaho mang. Maka jangan pernah takut, tapi amal kuari sasegeun aya mushola pinuhan wahana salat usolli farda subuh dan duha Allah par subuhna kaberangan Allah. Selumayan lah pokoknya mah jam 8 ge penting salat beueulan atau potongan kos kieu subuh jam 5 pret. Teu percaya. Selumayan mang, lumayan jasa, masya Allah. Selamatkan mereka istri kita. Ketika kematian datang kepada kita, rasakan oleh kita. Lamun geus malaikat Ijrail datang ke urang. Maaf, sebelum membahas kematian, cek ulama aya jelema nu bakal dibuka hijab ku Gusti Allah menjelang ajal mereka. Aya nu dibukakeun hijab ku Gusti Allah dibere nyaho saha nu bakal nyabut nyawana. Loba kolot-kolot urang lamun deuk maot tuh aya tamu di hareup. Tuh aya nu geus nyamper. Mak geus nyamper, abah geus nyamper. Padahal mah eta teh Ijrail nu nyaru kana wajah kolot-kolot urang. Almarhum almarhumlah poe Senin sore-sore nyana keur dipencetan ku anak incu. Nyarita bae ka kami cak abah. Dihareup aya tamu duaan sina asup. Ku kami di jeuleuh jauh. Eta ngomong datangkeun ka 4 kali 5 kali, itu sina asup. Ieu teu aya bah. Sina asup teu aya. Pas penting-penting dibukakeun lah ku Abah Lutfi. Pak Haji Agus Salim nelepon jeung Abah Entoh. Begitu nelepon cik Abah Lutfi, itu udah ada yang nunggu berdua di sono. Yang satu tuan saya, yang satu teu dibejakeun ku Abah Lutfi. Horeng malaikat Ijrail meureun. Mamang ge kedeung aya mang. Nok kolektor dihareup. Nangguan. Ketika kecintaan abah ka tuan saya ilu nyambut mang, ilu nganterkeun wafat urang.
Mun mamang cinta ka guru mamang, siapapun mereka mamang cinta jasa ka guru. Oh guru mana bae mamang cinta, eta guru bakal nyambut urang. Mata lamun urang nu hariwang geh ketika kecintaan urang lain ka jelema-jelema soleh, kecintaan urang kepada mereka yang tidak biasa beramal soleh mengerikan. Urang deuk maot dijemputna ku bandar selot kumaha coba ayo. Modal urang, oh masya Allah. Dan ada mereka yang Allah bukakan hijab ketika maut mang henteu dibere nyaho nu bakal nyambut nama ngan tempat mereka ketika wafat Allah tunjukkan. Ieu pi surgaeun, ieu pi nerakaeun. Nu kuari jadi pertanyaan, kira-kira ieu mah ieu nu rajin salat pi surgaeun tapi nerakaeun. Pi surgaeun. Anu rajin slot pi nerakaeun. No bang emok. Bang emok. Bang emok. Surga dan neraka. Anu gapleh gocengan. Catur rokokan. Eta surga dan neraka. Ciu. Neraka. Ternyata pi nerakaeun jeung pi surgaeun ku Gusti Allah bakal ditunjukkeun tempatna. Maka aya jelema lamun maut mesem. Seuri kenapa? Karena Allah tunjukkan tempat mereka. Begitu deuk maut ieu sorgana dijeuleukeun pan ngeunaheun mah. Mamang deuk maut sorgana kajeuleu, beuh teu kuat malaikat cabut bae cabut. Hayang gara-gara maut bari seuri. Coba mun neraka, begitu dijeuleukeun neraka manyun bae. Mata kalau aya mayit manyun bae neraka. Ima alamat doang, wallahu alam hakikatna mah kumaha Gusti Allah ngan ima alamatna doang pinarakaeun pi surgaeun teh lain nuduh jeung lain menjustifikasi lain ngan alamatna seperti itu. Aya jelema nu dibere nyaho tempatna teu dibere nyaho, bahkan malaikat yang mencabutnya pun Allah tidak berikan tahu, tapi Allah ngabukakeun hijab karasa ngaglesarna roh ditungtung jempol suku datangkeun kana tikoro karasa jasa. Bayangkeun mang mamang keur main catur krek ai paeh aing ieu dibukakeun hijab ku Gusti Allah diberenya ieu teh bakal pimauteun naekna roh tina jempol karasa krek krek krek. Bayangkeun mang naek ka luhur krek hayo mana deposit can dibayar. Krek krek naik terus karena palangkakan naik ka luhur kana bujal terus naik kana dada krek deui naik deui kana tikoro tina tikoro naik terus keluar dicabut nyawa dan kita merasakan itu semua mang krek krek. Masya Allah masya Allah. Akhirnya badan melakukan perlawanan, napas hayang mempertahankan kehidupan janyaho loba maksiat, sedangkan roh mengatakan ayeuna geus waktuna roh hayang keluar, sedangkan awak nahan embung waka keluar ku awak ditahan roh nari keluar. Rebutan antara roh jeung tikoro percis kos jelema nu keur kakelem. Urang kakelem teh urang hayang hirup cai nyedek ka jero, urang nyara napas ajol-ajolan cai terus nyedek ka jero percis kos kitu mah. Maka 3 kali napas terakhir itu tanda perlawanan dari kita. Sekali, 2 kali, terakhir golepak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Parantos balik ka jati mulang ka asal manghidir. Pohoan. Maut urang, masya Allah. Diumumkan di masjid bendera koneng dipasak. Mulai orang nyiapkeun baskom tutupan make tiung. Datang tetangga nyolawat diasupkeun duit. Aya nu ngasupan duit mawati imah gocap diasupkeun ka jero nyokot deui 100. Dasar rampok. Mulai tetangga dara datang dulur careurik keluarga careurik urang mah ngajelepeng doang. Ayo urang gagah tinggal gagah. Jenderal bintang 8 wayah paeh mah digugulung mang teu bisa nitah anak buah geus cicing bae.
Orang cicing di pertengahan, anak cerik, pemajikan cerik, dulur cerik, sedengkeun geus moal bisa balik deui. Ketika nyawa roh geus keluar, moal bisa asup deui. Mulai orang cicing di jero, digugulung, dulur darah datang di teleponan. Woi geus maot, geus maot, nyebar dina grup. Begitu maot, mulai amil bejaan, amil, maot, proyek. Kotok lumayan. Gali kubur bejaan, woi gali kubur. Mulai datang mau awina sadepa biasana dipake ngukur mayit. Tengetan mang beusing bikang haram jadah mang. Dengekeun mang beusing pamajikan haram jadah. Awi urut pangukur mayit ulah dikamamanakeun. Teunden di imah. Nya beusing pamajikan haram jadah, awi urut pangukur mayit teuneun di imah. Haju kumahakeun sabet ka beungeut pamajikan mang. Cepret. Mulai diukur nu ngagali leumpang ka kuburan, amil mulai nyiapkeun pamandian. Mawa nu modern mah make stainless, nu jadul mah make gedebong cau. Disiapkeun, kerana dikocorkeun, bak tandon caina dipinuhan. Sajam kemudian geus mulai sarariap, ditutupan pinggirna, tengetan tutupan pinggirna nya mun mandi mayit ulah di tempat terbuka. Tutupan bae isinin mayit ya, okos nu hirup boga rasa isin. Gampang mah ngamandian mayit mamang eueuh hese, nu penting mah awak kacayan enggeus. Beusing sangeuk hujan gede teu di tengah hantepkeun. Oh guling santepkeun bae. Mata lamun peuting, lamun maot na peuting geus pandian heulan bae. Ulah nangguan beurang pandian mah segerakeun. Engke bisa nyolatkeun bisa nungtut, geus dipandian mah ngeunaheun mayit ge. Haju mun ngamandian mayit ye. Lamun mayitna lalaki nu ngamandianana lalaki, lamun mayitna bikang nu ngamandianana bikang. Ulah sampai kejadian mayit bikang nu ngamandian lalaki beak dirojok-rojok. Ya dipandian mulai digotong la ilaha illallah diteunden di pamandian. Hayo urang cicing baik ieu urang ye, cicing bae urang kieu leungeun di talian make perban biasana make kasa. Sungut urang kadang-kadang mangap saeutik, panon urang henteu rapet kabeh kadang-kadang muka saeutik, tapi panon geus teu bisa dikiceupkeun, sungut geus teu bisa ngomong, leungeun teu bisa nyekel suku, teu bisa ngalengkah. Ceuli geus teu ngadenge irung, geus teu ngambe, geus eueuh kahirupan daya ta jasad, tinggal jasa doang. Dimiringkeun miring, dikedengkeun kedeng, ditangkupkeun nangkup, ditangkarakeun nangkarak, dihudangkeun hudang. Mayit mulai dikucuran cai ti sirah lalaunan, sirahna dibaseuhan, aya nu langsung diniatan. Langsung dipandian aya nu keudeng terakhir tah sabada walatra bersih sabun, sabab teu meunang adus bareng jeung make sabun, sabab adus mah kudu ku cai mutlak. Mun aya sabunan aya kemungkinan caina cai anu nyampur, maka dek di sabunan heulan dibersihkeun karak diadusan, dek diadusan heulan ka karak di sabunan teu masalah. Nu penting mah awak kabeh kudu ku cai, awak kabeh kacayan. Kumaha kang lamun tempatna di padang pasir eueuh cai tayamum. Tayamum teh kumaha nyokot pasir di aur-aur lain. Oh cemait nyelek ieu ka sirah. Biasa tayamum okos tayamum biasa banget, leungeun biasa kos itu. Mulai dipandian, sirahna disampoan. Dengan sampo yang biasa mayit make. Mun mayit biasana make Rejoice anti dandruff. Pakekeun Rejoice. Mayit biasana make Sunsil, pakekeun Sunsil. Biasa mayit makana naon jadi di kamar mandina aya cokotkeun, pakekeun ka mayit. Beungeutna mayit mulai dibersihan, disabunan, panglirikna dibersihan, ieuna dibersihan, bukakeun sungutna. Lamun aya huntu palsu gampang dibuka, cabut huntu palsuna. Huntu emas ulah bebeja cokot bae sumbutkeun. Kang geus cakep ieu mah Kang, huntuna geus bisa dibuka kieu bae mayit. Jahok jeung mayit mung aing mah untuk mas ieu mah. Lamun kira-kira dibuka matak melukai anggota tubuh mayit.
ulama berbeda pendapat. Cek ulama masyhur dalam kaul arjah nyebutkeun andai kata merusak organ mayit maka teu meunang dibukakeun dipaksa. Saha nu nimbangna cek dokter. Cak dokter, oh bahaya ieu mah. Lamun dipaksa bisa beulah ieu na ieu rahangna. Ulah antepkeun bae. Matak bebeja mang mun boga huntu palsu kanu di imah bebeja. Nok huntu kakak mah kabeh geus beak nok ieu diganti make huntu embe ieu geus. Ieu bebeja kanu di imahnya mang bebeja ka pamajikan. Ieu huntuna palsu. Kang, aya susuk nyaho susuk kan? Susuk. Anu paragi hayang kasep diteureun di halis teh amang eta tah. Lamun hayang capetang diteureun di bibir teh amang. Jadatang ka kuari kasep henteu, capetang henteu. Menang banyak dukun. Oh, Masya Allah. Star makanya na tiap tahun pan urang kudu ngecas be. Aju kasep henteu jabi kang dengdek pan ketinggalina. Ieu susuk kumaha mang? Lamun bisa nu boga susuk mang ti kuari geus leupas-leupaskeun nya. Kanu baheula masangkeun, luh, bah hampura bah, kunaon mang? Ieu susuk ulah lah deuk dicokotan deui mah ieu keur naon? Mayan keur modal usaha ieu, deuk dijual susukna. Cokotan deui mang, naon sababna? Sabab dina susuk osok diteuneunan makhluk anu goib. Jin beusi ngahalangan kana gampangna maot nya. Rugi mang, emang sakarat ngeunahan gitu mang. Oh, sakarat mang nyeri jasa. Matak susuk geus lepas-lepaskeun kuari. Hai susuk geus kula mah geus pepegatan jeung anjeun kula mah ka Allah bae nya. Allah kuari mah pasrahkeun ka Gusti Allah. Mulai dipandian beungeut dibersihan kosok. Huntuna disikat. Sing hade disikatna make sikat huntu ulah sikat kawat. Sikat huntu lalaunan make close up set digosokan lalaunan. Lalaunan bae mang ulah kenceng-kenceng mang. Oh, nya kenceng nyak sikat kawat gusrek. Cak mah tolol si haram jadah penting cekek hiji-hiji ku aing. Lalaunan bae seret lalaunan. Bayangkeun teh urang karah, lain batur urang bakal kos kitu urang. Urang teh bakal kos kitu mang bakal ngedeng di pandian ku batur bakal. Ulahnya ohor bakal jasa. Moal bisa disogok malaikat mah mang. Wayahna mah bakal pahe-pahe urang di pandian seret lalaunan. Mata kamandian mah ngeunaheun sabenerna mah ngeunaheun jasa gampang ulah sieun. Bahkan mayit mah nu paling bunga andai kata maot nu ngamandianana anak-anak mereka dan itu jadi nyohor mayit di alam barzah. Cak mayit tuh aing mah dipandian ku anak incu. Masya Allah. Haju amil tugasna naon ngarahkeun cek amil ceng tah eta na ceng cayan ceng. Make cai panas. Cenah malotok ceng. Nya ieu ku amil diarah-arahkeun. Ieu anak-anakna nu ngamandian ieu anakna nu bungsu nu gede kabeh ngamandian. Ngarah mayit bungaheun dipandian ku anak kabeh. Andai kata eueuh amil keur umroh misalkan eueuh sasaha nu ngarti ulah ribet-ribet bawa ka ranca pondok. Cemplungkeun. Dadetkeun make suku blok geus. Kos kitu ge jadi mang. Ngan teh beuting mayit bakal dilawang cek mayit sia nu nyekek aing. Nya keur carita ieu gampang-gampangna ulah sieun geus pandian bae. Berani urang komo-kolot urang pandian ku urang. Mulai ceulina dikorekan make cotton bud. Irungna diberesihan make cotton bud. Masya Allah. Haju urang beheungna dakina dikosokan. Dibalikeun tonggongna diberesihan. Palangkakanana dikosokan nu paling ngeri. Mimiti beteungna dipencet ku amil beusi aya kotorannya saprek dipencet beteung terus dipencet diurut-urut. Haju amil mawa kain diasupkeun leungeun 4 jari kana birit mayit brek ka jero diberesihan birit mayit beusi aya kotoran dina biritna. Ya Allah ya Rabbi birit urang dirojok-rojok ku amil. Oh cek amil hakan ku sia tah ku tapi lain amil ieu amil ieu mah ambil kendal dong. Emang kos gitu mang di kumaha tuh emang kudu bersih pan. Diberesihan terus ka hendep sanggeusna bersih di sabunan sanggeusna bersih tina sabun mulai di niatan mandi niat kaula ngamandian mayit terus
kabeh di walatraan. Beres di pandian walatra cai datang kana kabeh awak mulai diniatan wudu. Beres di wuduan biasa banget, haju lengan, haju rambut, haju ceuli, haju sirah, haju suku. Kakarak biasana terakhir diguyur aya nu make cai jam-jam, aya nu makekeun cai pandan, aya nu makekeun daun kelor, aya nu makekeun daun kapur barus, terserah. Cai kamper disiram. Beres disiram, beres dibersihan, mayit dibawa ke patengahan deui. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la dibawa ke patengahan. Plek diteunden dina kain putih. Disiapkeun kain putih, prek kain putih. Urang diteunden di dieu trek, diteunden mulai pisempakeun, pibajueun, mulai kakarak dibungkus. Lamun bikang biasanya sok aya tiung, ditiungan heula. Kadang-kadang bikang mah dibedakan tipis-tipis, saeutik bae saeutik sarat doang. Di sisiran rambutna, ya Allah. Haju make sedo. Aju make kincu nomor 8. Oh, menor jasa. Ya mulai mayit dirapian. Geus beres kitu mulai kapas. Bayangkeun Mang, tengetan Mang, kapas di irung ye. Tah. Tah bakal kos gitu tah Mang. Bakal kos gitu Mang. Ceuli di kapasan, irung di kapasan, sungut di kapasan, panon pinuh ku kapas. Beung di kapasan, kelek di kapasan, jari-jari di kapasan. Tur di kapasan, palarangan urang di kapasan, bujal di kapasan, suku di kapasan, beak kapas. Matak jajal keluar ieu mau penghirup jajal rasakeun paeh memeh paeh datang ka urang kedeung balik ti dieu kanu di imah nok nginjem kena deuk naon ngajajal paeh aing nyaho paeh haju meuli kapas loba Mang di Alpata meuli loba jajal ku mamang ieu lampu pareuman kapas pasang di irung haju anak asup ngajawaknya pasti abah paeh. Coba urang Mang rasakeun paeh bakal. Masya Allah paeh urang kapas pinu. Geus di kapasan dibungkus mulai. Set dibungkuskeun 1 2 3 di talian. Dituur, disuku, di awak, di beheung disirah biasana talian kabeh. Karena pocong. Benernya? Karena pocong. Meskitu diteuneun di pertengahan tutupan make kain panjang. Mulai kurung batang aya diteuneun jero kurung batang nangguan nyalatkeun. Mulailah mayit diajikeun Quran Yasin ku anak incuna. Mulai babaturan nu jauh dararatang, dulur nu jauh dararatang, urang mah cicing di jero kurung batangnya eungap. Oh. Eungap jasa Mang, teu bisa ngarenghap kapas atuh di dina ge. Haju HP ditinggalkeun, imah ditinggalkeun, pamajikan ditinggalkeun, dulur ditinggalkeun. Mulai aya pengumuman di masjid, dulur-dulur nyolatkeun kedeung setengah jam deui bawa mayit ke masjid. Setengah jam kemudian mayit digotong ke masjid, mulai santri dararatang tetangga araraya kiai jeung ustad geus mulai diundangan, mulai halaladir di tempat datang ke masjid urang sorangan di hareup di tukangan paimbaran. Datang sanggeusna datang ustad kumpul kabeh jamaah kumpul kabeh mulai aya sana, mulai aya ikror, mulai aya syahadah. Cak ustad, assalamualaikum, kula ngawakilan ti keluarga mayit. Bisi mayit aya pakuat pakait urusan hutang pihutang. Lamun leutik geus lah hampurakeun bae nyamangnya, cak mamang hampura. Tapi lamun hutangna gede bebeja bae ka Amil. Mun hutang gede kami keluarga siap nanggung datangan bae keluargana. Insyaallah urusan hutang pihutang ku keluargana dibereskeun eta ge mun aya jualeun. Mulai geus kitu beusing mayit maklum manusia biasa loba salah dina ucap lek teng nolengkah tekad jeung tabeat hampurakeun mayit. Kira-kira dulur hampura tantu hampura. Beres ikror haju ditanya di sana, dulur ieu mayit bagus, ieu mayit bagus, ieu mayit bagus. Eta mah bisa dibeli, omongan eta mah bisa dibeli. Komo ka santri mah.
Iya mayit bagus nyelepan amplopna gocap bagus begitu amplopna goceng nyemet bagus wallahu alam bisawab. Oh santri tolol eta. Eta bisa dibeli mang tapi omongan tetangga tidak pernah bisa kita beli. Omongan tetangga moal dibeli. Ketika orang mau tetangga ngomong kieu cak tetangga hadege modar sia tah. Hiji jelema nyaksikeun kana gorengna urang. 2 tetangga, 3 tetangga, 40 tetangga bersaksi dengan jeleknya kita. Dasarna orang tukang minum ciu, dasarna orang tukang malak, dasarna orang preman, dasarna orang tilok salat, dasarna orang ngaribedan di lembur, dasarna orang jadi sampah masyarakat. Begitu orang maot kabeh bunga hadege. Jol hiji deui hakan kusia. Jol hiji deui jelema tukang mabok. 40 bersaksi dengan gorengna urang. Maka mayit min alamatis saqawah bakal cilaka di hadapan Gusti Allah. Nauzubillah min. Tapi mamang preman ngan memeh mau tobat kajeuleu ku tetangga, kajeuleu sok ka masjid. Awakna pinu ku tato mang. Beuh jadi preman pasar, tato nage teu kira-kira gambar Garuda di dada BAKB. Garuda Masya Allah. Begitu tobat rajin ke masjid, Garuda berubah jadi manuk piit. Oh. Nyana mulai berubah, daek sholat, daek ngaji, maot nyana tatangga nyaksikin karunya karak ya tobat nyana jelema bagus kamari mah nyana dosa keneh kuari geus tobat. Jol hiji deui nyana mah hebat bisa andek mau tobat heulan. Kabeh jelema ngomongkeun bagusna mayit 1000 kali mamang ahli maksiat andai kata bersaksi disaksikan bagus maka mayit bakal jadi bagus. Dan itu bukan omongan di jero masjid tapi omongan tetangga anu langsung tina hate. Mau bisa dibeli tah mamang. Maot urang geus disahadaan kakarak imam nyalatkeun takbir usolli al hadal maiti arba takbiratin Allahu akbar baca Fatihah Allahu akbar baca sholawat Ibrahim Allahu akbar baca doa ka mayit Allah maghfirlah dan seterusnya Allahu akbar salam beres assalamualaikum assalamualaikum beres gitu ngadoa diangkat mayit digotong dibawa ke kuburan dengan satu kendaraan mewah saking mewahna ieu kendaraan hampir menyerupai pesawat terbang sabab hiber tapi eueuh sayapan lempang ke kuburan sanajan eueuh setir eueuh pilot tapi tidak pernah salah pasti lempang ke kuburan sakali asup moal balik deui asup ke kuburan ngeunaheun jasa mang pae horeng mandi di pandian baju di pakaian lempang digotong tinggal asup dang tari mangedeng urang mah mang daek tah henteu gratis tuh kudu mayar mang Masya Allah tari mangedeng doang geus pokona mang geus amil anu ngurusan tukang gali kuburan geus anu mayarkeun geus tenang mang memang geus ulah mikiran mayar nu ngagali geus tenang tari mangedeng doang gratis Masya Allah mulai digotong dibawa ke kuburan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah asupkeun mulai galian geus aya hiji kali 2 aya ruang landak saeutik mulai ditampa dihandap digoloserkeun ti luhur ditarima tinu handap geus ditarima diasupkeun ku opatan kadang-kadang ku tiluan diasupkeun kana ruang landak beungeutna malik ka kiblat pipina dibukakeun ditempelkeun ka taneuh sukuna ditempelkeun ka taneuh haju talina di udaran kakarak ditunjal tonggongna make gegelung make taneuh nu dibuleud-buleud birit suku bitis beheung sirah tonggong 7 hiji 2 3 4 5 6 7 diteundeun ngarah naon ngarah teu ngabalik deui sanggeus kitu kakarak ditutupan make tataban hiji 2 3 4 terus saberesna beres kitu kakarak diazanan Allahu akbar geus diazanan kakarak diurugan bari dipacuran diurugan terus coba mang di jero sorangan eueuh wifi colokan Masya Allah mal bisa nyen status mang di jero urang geus mal bisa naon salat teu bisa dahar teu bisa ngopi warung kopi sorangan doang di jero panas kapanasan hujan kabaseuhan sorangan doang ayo ku ari mah panas nyidip ka jero imah hujan asup ka jero kamar di kuburan urang cicing panas kapanasan beurang kapanasan peuting katirisan beres 7 lengkah mayit dikuburkeun nu nguburkeun geus barali ka imah mulai datang makhluk
sesuai dengan amal orang. Lamun amalna bagus, makhlukna kasep. Nya putih, nya jangkung, nya kasep, nya seungit. Urang kaget, menghidir kaget kok ieu jelema kasep amat. Teu pernah urang ningali jelema sakasep kos kieu. Nyampaikan kaget begitu eta makhluk assalamualaikum. Assalamualaikum. Kaget manghidir ai. Ja perasaan urang tereup nu kasep kos kieu. Kabege mehong. Ieu saha ieu nya kasep. Assalamualaikum. Dijawab ku urang. Waalaikumsalam. Nanya urang penasaran, anjeun saha? Dijawab ku eta makhluk. Kula ngaji anjeun. Kula salat anjeun. Kula sedekah anjeun. Kula silaturahmi anjeun, kula amal bagus anjeun, yeuh kula salat subuh teh, yeuh kula salat johor teh, yeuh kula salat maghrib teh, yeuh kula lebaran teh, yeuh kula zakat fitrah teh, yeuh kula embe teh, yeuh kula kurban teh, yeuh kula puasa teh. Masya Allah. Dek naon anjeun ka dieu? Ih mang, kula amal bagus anjeun, kedeung deui datang malaikat munkar wa nakir. Haju ketika munkar wa nakir datang anjeun mah cicing bae mang kula nu bakal tugas ngajawaban munkar wa nakir geus mamang num kana omil arus geus mamang mah hees bae. Masya Allah aya munkar wa nakir nyana nu ngajawaban mamang ngedeng hees nyeun status. Ya Allah interview hari ini lancar ya Allah. Mantap jasa. Masya Allah ngeunaan jasa. Tapi sabalikna lamun ternyata selama di dunia punya amal anu teu pernah ditobatan, amal dosa anu teu pernah ditobatan, datang makhluk nanya serem, baunya jangkung, nya hideung, nya sihungan, sebut aja jo, ai kaget urang, ai anjeun saha, salat. Selot. Sia dan naon ka dieu? Aing pan amal sia, selot. Anu deposit gocap haju eleh bae teh aing. Haju maksuin sakali, haju sial 18 kali ye. Kula anjeun saha? Bang Emok. Bang Emok kula teh ye. Anu bang harian bayarna 10.000 teh eta. Anu teu anggeus-anggeus, lunas ieu nyokot deui, lunas. Oh, udah tergen ka kiamat terus bae. Anjeun sakula ieu salat subuh nu jam 11:30 teh kula ieu. Anjeun sakula ieu korban teh korban anu huluna sok disumputkeun ku sia teh eta. Eueuh ditereupan dikenal ngabadeg mencit korban suku eueuh masyaallah. Ja mencit aya sukuan wayah geus dipencit pos sukuna eueuh. Eta dikenal. Eta tah di kuburan tah. Encan dibagikeun suku geus eueuh. Cek makhluk ieu aing suku sapi nu ku sia disumputkeun teu bebecak ka batur teh ieu. Ya aing kulit sapi ieu anu bebejanan digusur ku ucing jeung ku anjing horeng ku sia disumputkeun ieu aing kulit sapi. Ya Allah ya Rabbi. Bahwa kula teh amal dosa anjeun ngabohongan pamajikan bebejana deuk ngaji ka Cilongok ka mana sia ka Cilongok. Ih atuh geus di ka Cilongok. Bebejana mah ka Cilongok horengnyana nyinggal ayam jana ka Imaranda. Masya Allah balik biasa jam 11 atuh geus eueuh nyana. Nyana bebe jana ka Kendal malam mingguan deuk mana ka ngaji ka akang malam minggu ngaji atuh ka Kendal cak nyana atuh ngaji kula mah horeng nyana modus doang. Bebe jana ka Kendal horeng mengkol di Puri. Masya Allah kula nyaho bikangna bebe jaka kula nanyakeun ka kula Kang ari bisa laki kula sok aya teh eueuh saha ngaranna Mang Anu moal bejakeun aya di dieu jelemana. Ajo kula memang bisa aya teh di Kendal atuh kula bingung Mang ngomong aya aja eueuh ngomong eueuh karunya atuh kula ngabohong ajuna mah. Nah ieu maksiat urang ngabohong urang dosa urang seluruh dosa kita Allah wujudkan dalam bentuk makhluk yang sangat menyeramkan. Haju keur naon ieu makhluk bakal jadi pengacara munkar wa nakir. Andai kata munkar wa nakir datang ieu makhluk bakal nyaksikeun munkar wa nakir geus ulah ditanya deui moal bisa ngajawabnya nama naon sabana bohong di dunia nage.
Bebejana dek salat hees nya nama Allah dina hate, Allah dina hate. Masa salat ditinggalkeun bae? Mabok teureun-eureun, malah mau motor kalam sutra. Jadi gangster. Ya Allah ya Rabbi, make jaket biru limaan babalapan malam mingguan modar di dinya tah. Masa orang jadi makhluk Gusti Allah nu titah ibadah malah maksiat bae, ngabohong cek makhluk malaikat geus ulah ditanya deui malaikat antepkeun bae. Masya Allah, Masya Allah. Nauzubillah subhanallahi min. Kula yakin kula mah ieu mang. Sak bajingan-bajinganana orang teureub sabrang. Kajeul ku kula ieu beungeut ieu. Sak bajingan-bajinganana orang dia kula mah husnuzon. Insyaallah, insyaallah. Salat mah salat insyaallah satahun 2 kali mah tilok tinggalin. Idul Fitri, Idul Adha. Sakit tuh ge alhamdulillahirabbil alamin. Nu matak tenang bae urang di alam barzah. Lamun amal orang bagus, lamun amal orang cilaka atuh urang cilaka. Maka salametkeun awak urang dengan cara kumaha didiklah anak-anak kita, jadikan mereka sebagai salah satu anak anu asup kana hadis Kanjeng Rasul waladun sholihun yad'u lahu. Jadikan anak-anak kita pewaris ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamang cilaka ieu mang cilaka, mamang ahli neraka. Allah isinen ngaazab jelema nu ahli cilaka andai kata anak mereka anak-anakna keur ngaji isinen mang moal diazab satungtung anakna ahli ngaji. Moal nyiksa kolotna anu ahli maksiat andai kata anak-anak mereka tukang ngaji nu matak sorogan di ustad pada maghrib pada subuh anak pagahan sina sorogan. Geus ceng ngaji sia tuh ka ustad tuh ka sahabat sina ngaji pada maghrib pada subuh sorogan bae terus sorogan Quran datang ka kolot mang terus bae teu tamat-tamat ikro hiji bae. Jangan jina beres. Naon sababna nyalametkeun kana cilakana kolot urang. Maka amal terhebat adalah birrul walidain, berbakti kepada orang tua. Bager ka kolot salah saji amal nu hebatnya. Orang bager ka kolot, ngurusan kolot, hade ka kolot, eta amal nu hebat mang. Mak aya keneh ulah sok digigiruk bageran ku urang. Hayang naon mak tanya bere. Hayang ka mana mak anterkeun. Ceng mah hayang ulin jeung aceng mak ada ulin ka mana mak bawa mang ka Suparna Padi. Bawa ka jero mang ka teras dalapan. Tinggalkeun di ditu mang. Kata limang nyana. Jalan gori lain deui. Teureub di kepung-kepung alam barjah jeung alam sutra. Ma, hayang naon mah ku aceng dianteur, hayang dahar jeung neungeunah yeuh jeung aceng. Hayang naon bae yeuh jeung aceng. Jadikan kita sebagai barometer, urang sebagai bemperkeun kolot-kolot urang. Hayang naon ku urang ditulungan. Mun urangna jauh, telepon ku urang, "Ma, dahar jeung naon?" Ceng emak teu boga naon transfer duitna ku urang. Mah yang dahar jeung pecel lele belikan ku urang jauh urang transferkeun duitna ieu mak duitna geus ditransfer. Masyaallah. Lebaran urang boga THR ti pabrik bawa ka imah mak urang, mak aceng boga duit mak. Masyaallah. Ieu keur mak beusi mak can keubeli baju lebaran. Ceng gede amat sia duit di mana ieu ceng? Berkah mak. Doa mak aceng menang jackpot. Belum. Sial jasa. Anak terkutuk eta ngaranna. Duit haram dibikin ka kolot. Nya urang datang ka emak bere duit, komo deuk lebaran mang. Pan urang bae nganteuran karah. Aya budara nganteuran ka emak mawakeun rantang, sangu akeul, sayur medok, haju goreng bandeng, tambah goreng kotok, daging kotok. Bawakeun ka emak, masyaallah. Deuk puasa tah biasana. Kongkos sajam tanya emak geus darta encan boga naon keur puasa ngobrol sajam tegeret mah regreg mah teh aya anak noong ka emak regreg mah sanajan emak teu menta moal mama menta urangna pengertian atuh datang urang mawa kadaharan mana regreg di dinya masyaallah ngobrol haju sajam 2 jam ngobrol balik urang mak aya naon aceng deuk balik ya mah atuh geus mak aya 100 pinjam duit. Anak tolol. Emang ulah sampai nginjem duitnya mang ka emak sing adanya. Ulah sampai nginjem duit nu aya ge mere.
nya ulah sama nginjem duit ka mah mamang mere mang sing hade mere ka indung mah ulah nginjem ulah menta komo menta nginjem ge ulah komo menta biar dikata mereka tidak pernah hitung-hitungan jeung anak mang bahkan mamah moal menta kan jadi anak moal hayangeun anakna senang ja mamah baheula nyakolakeun ngabeklan lain hayang dibalikeun nyeuleuh anak senang ma ilu senang nyeuleuh anak gagah ma ilu gagah nyeuleuh anak teger ma ilu teger nyeuleuh anak bahagia mama ilu bahagia mang baheula mamang di modalan mama rangsadan hayo tanah dibeli kadang-kadang dijuali demi anak sekolah deuk ngabesan dapur leungit sapotong dibelikeun dipan belikeun lemari dibake babawaan masya Allah sawah eueuh dijual ka PT demi anak mang hayang sekolah demi anak hayang masantren demi anak hayang kawin usaha di modalan kawin disiapkeun sakola dianterkeun anakna ngariung opatan isuk-isuk deuk sakola dahar endog dipotong opat anak opatan dalahar kabeh ditanya ku anakna mak geus dahar mama geus seubeuh padahal mah lapar mah asal anak seubeuhlan we sakola mama keudeng jeung semen geus gampang seubeuh saminggueun padahal ieu luar biasa indung masya Allah nyeuleuh anak dijeulekeun ku umah dalalahar balak kecerakan mama mak dahar atuh ih seueuh mama ngabohong demi anak masya Allah mak aceng hayang bekal sakola mah mayar SPP mayar daftar ulang 5 juta 4 juta tenang ceng geus sakola bae mak aya tenang duitna mama ngeclak cai panon bingung kudu ka mana aya tanah sapetakna warisan ti kolotna lempang mulai ka Ki Haji aya naon ieu kula boga tanah ieu jualnya ka Ki Haji ku Ki Hajina haram jadah harga pasaran 100.000 ditawar 25.000 tolol Ki Haji masya Allah dibeli ja butuh sanajan hargana teu akur jeung kahayang dijual ku emak tanah leungit asal anak beres urusanana masya Allah mamang piraku emak baheula ngorbankeun demi mamang ketika emakna haul ketika kolot urang haul anakna ngaluarkeun cau hiji oge hese jasa tolol anakku kitu oh masya Allah betapa jasa seorang orang tua kepada kita baheula ketika kolot maut anakna buka mata kita buka hati urang perjuangan mereka atas nama kita luar biasa suku datangkeun kagetihan lempang ka pasar kadaharan dipanggul kunyana keliling tiap lembur nendenan gorengan di tiap warung geus nenden ka isin demi anak bisa dahar demi anak bisa beres kahirupan anak indung mah rarangsadan anak minta duit ka emak nipu ka indung mak keur bekel SPP dicokot ku anak horeng datang ka sakola dipake deposit blon datang ke sekolah masya Allah dipakai ngarokok dipakai mabok masya Allah anak lamun nyeri karena jadi kolot indung mun geus nyeri hate ngecelakeun cai panon henteu ngomong ngereteg dina hate mamang dikutuk jadi asbak kumaha coba hayo cocolan rokok unggal poe maka jangan pernah menyakiti orang tua kita mereka adalah malaikat tak bersayap yang Allah turunkan di keluarga kita hargai orang tua kita hormati kolot urang deketan kolot urang mak aceng tobat hampurannya mak besing aceng loba dosa ih ceng sia tumben tobat ih mak ari SPPT tanah belah mana mak nya bager karena jadi indung emangnya karena jadi abah komo indung mah darajatna di agama orang 3 kali lebih besar daripada derajat abah cek Kangjeng Rasul ditanya ku sahabat Kangjeng aya naon mang ari ieu sih saha nu kudu dihormat Kangjeng sabadana Gusti Allah jeung sabadana anjeun apa jawaban bagina Rasul cek Kangjeng Rasul ummuka indung anjeun haju sahadeui ya Rasulullah ummuka indung anjeun haju sahadeui ya Rasulullah ummuka indung anjeun haju sahadeui ya Rasulullah abuka bapak anjeun indung kakarak bapak masya Allah indung terus bapak indungna sabaraha 3 bapana hiji bapana indungna sakali deui bapana indungna berarti orang turut tolol jadi ngahormat ka indung kudu 3 kali leuwih tini mah ngahormat ka bapak mun mamang digerokeun ku emak ye jeung ku abah cak abah ceng ka dieu cek emak ceng ka dieu emak sampeurkeun
Cek abah ceng menta, cek mah ceng menta mana dibere. Emak nelpon ceng ka dieu, abah nga-WA ceng ka dieu, emak sampeurkeun. Indung 3 kali kudu leuwih dihormat. Sabab indung mah make perasaan. Ya, indung mah make rasa mang. Leuwih capek ngurusan anak indung tinimbang bapak. Hayo bayangkeun mang. Nung hamil indung tak bapak? Indung. Nu ngajuru? Indung. Anu nyusuan? Nu ngahuapan? Nu ngombehan? Nu nyalinan? Nu nyisiran? Indung. Nu nyeusehan? Indung kabeh mata wajar indung kudu dihormat. Indung hormat ku urang, pamajikan urang hormat. Indung kudu dihormat ku urang mang, hormat. Aya mah urang hormat gerak. Lain kos kitu hormat ku urang. Jeung indung mah ngomong urang lalaunan. Jeung indung mah urang tuturkeun ka hayangna meungpeung aya keneh hormat indung mun geus eueuh cumponkeun hakna mayit, lamun mayitna encan haji badalkeun, lamun mayitna boga hutang bayaran, lamun mayitna boga hak bereskeun, lamun mayitna encan salat qodhoan, lamun boga harta pidyahan, lamun mayitna boga salah jeung jelema mentakeun hampura eta hak teu jadi anak. Mautna urang doakeun poe kahiji, poe kadua, poe katilu ondang tatangga tiluna, kaopat, kalima, kagenep jeung tujuhna. Hayang tambah doana ondang tatangga pang ajikeun Quran di makam. Eta ngaranna MTQ musabaqah tilawatil kubur. Ya, ceng MTQ hayu di kuburan. Ya geus aji-ajikeun. Boga duit saayana ulah mikiran duit boga tante mang. Jabah lagi duit mamang tina sabab indung mereka mamang. Geus pokona mah ieu ngaji Quran sajus ku aing dibayaran gocap nu penting sia macana keur maing masyaallah masyaallah. Beres ngajikeun matang puluh diacarakeun haulan ngaratus terus didoakeun tanda birrul walidain maka acara kuari bukan sekedar ngariung lain sekadar cau disiapkeun samangka dibelahan berkat disiapkeun tenda dipasang sapeker dihurungkeun tapi endek naon nuduhkeun birrul walidain dari segenap keluarga besar almarhum almarhumah Ibu Hajah Khadijah jeung Haji Ismail nembongkeun hayang disebut anak anu berbakti kepada orang tua. Numatak mudah-mudahan apa yang kita lakukan hari ini sebagai wujud pembuktian amal bakti urang kanu jadi kolot-kolotna amin ya Allah ya Rabbal. Atuh urang yang ngadoa keur kolot-kolot urang mudah-mudahan kolot-kolot urang kabehan sing dihampura dosa-dosana, sing ditarima iman Islamna, sing dicangkeun diluaskeun di alam barzakhna sarta menang ridho panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Oke almarhum almarhumah nu di matang puluhan jeung di haulan mudah-mudahan ditambah mulyana ku Allah Subhanahu wa taala. Oke mudah-mudahan kami kabeh anu hirup wa ayah maut husnul khotimah mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu taala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillah min kulli hali ahli nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fanhum. Allahumma ja'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufarin niran. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakitu bae nu kapihatur hapunten wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.